hanya ada di Radio Cakra, konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini, The Dikdut Festival Sayang. Menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nila Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Asmara Bintang Pantura, Lala Kayang Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Tuma, dengan musik pengiring, N25 Studio. Dapatkan tiketnya seharga Rp25.000 sudah termasuk produk sponsor dan berkesempatan mendapatkan grand prize paket umroh. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung, dan pembelian tiket online melalui Gotix dan loket.com. The Dikdut Festival Sayang, Sabtu 15 Oktober 2022 mulai jam 2 siang sampai jam 11 malam di lapangan Lanut Sulaiman Kopo Bandung, dipersembahkan oleh Deterjen Sayang dan Kopi ABC Susu. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jaka sinangling sok sanajan ijen jajatin tacan lekasa, tapi jaka sinangling geus bisa ngijir jurus-jurus tina ulin karuhunan meh geus digunakeun kabeh. Ngan kari tinggal jurus pamungkas ulin karuhunan anu disebut jurus paku bumi. Merhatikeun kacepetan gerak anu jadi lawan, jaka sinangling bisa ngarti kamampuan ilmu pangenting badan lawan leuwih punjul kitu deui dina kakuatan tanaga lapisan. Dina waktuna bantrok kakuatan ngaliwatan leungeun masing-masing lantaran ngabendung panarajang lawan anu ngadalikdeuk kadorong mundur ka tukang teh, jelas jaka sinangling. Dumasar kana eta kaayaan, jaka sinanglingan saukur ngandalkeun jurus pamungkas paku bumi anu leuwih ngutamakeun kakuatan kana sapasang kuda-kudana sarta nunggu di tarajangku anu jadi lawan. Kumaha masih keneh tetep rek diteruskeun ye ijen jajaten teh jaka sinaling? Atawa andika geus mimiti kaenteupan ku perasaan bimbang? Sabab geus sakabeh jurus digunakeun ku Andika. Mangsa ngimbangan ilmu silat kula. Jadi teruskeun. Itu kudu main tebak-tebakan ini kacimun. Kuring henteu signa ngarasa bimbang sabab mun bener dina seuhna kuring ereh jajaten, kuring tetep muarek milu jeung nini. Jeung tibatan kudu milu mah mending keneh ngadu jiwa tepi ka ajal. Andika benar-benar bodoh jaka sinangling. Tapi kan weh ketang tena naon ari boga sikap jeung pamadegan saperti kitu mah. Man memang milih keneh ngadu jiwa hayang dibinasa mah taya bayana. Geus moal dilakeun deui. Ayeuna keneh kudu dikula bakal dibuktikeun. Jurela cilung, Nini Karimun Sakti Majuna Raja ngagunakeun jurus guntur panglebur mangrupa bagian tina ilmu silat guntur salaksa. Ningali kadatangan panarajang lawan harita jaka sinangling geus sayaga diri. Sapasang sukuna kukuh pancuh dina tangtunganana. Nandakeun jaka sinangling ngagunakeun jurus pamungkas paku bumi. Datangna panarajang lawan harita dibendung ku sapasang leungeun jaka sinangling.
sanajan bareng henteu ingkah di tempatna, tapi setiap perubahan tata gerak panarajang lawan bisa kabaca ku Jaka Sinangling. Syuk hiuk. Gas. Hiuk geduk gas. Mangsa lumangsung bantrokan kekuatan tenaga lapisan ngaliwatan lengan masing-masing. Harita Jaka Sinangling henteu nepikeun ka ngadalik di kadorong mundur ka tukang. Tapi sakujur badana ngageter. Sedengkeun di karimun sakti masih keneh ngarangsek di kupana rajang susulan. Tindakan anu dilakukeun ku di karimun sakti memang ngahaja sabab tujuan anu utama mah di mana Jaka Sinangling lengah balanga. Mangka Jaka Sinangling bakal dilumpuhkeun. Syauk hiuk. Degas. Di benung diwe panarajang ni karimun sakti ku Jaka Sinangling. Kacepetan gerak panarajang ni karimun sakti ngajadikeun Jaka Sinangling teu bisa malas narjang kanu jadi lawan. Ngan saukur bisa ngabenung panarajang anu datang. Jaka Sinangling geus mimiti ngurangan daya tahanan. Sabab terus-terusan ngabenung panarajang ni karimun sakti. Kaayaan Jaka Sinangling anu saperti kitu memang diharapkeun pisan ku Deni Karimun Sakti. Waktu Deni Karimun Sakti ngarangsek di ku panarajangna anu saterusna dipenung ku Jaka Sinangling, harita geus bisa katingali ku Deni Karimun Sakti, gerakan Jaka Sinangling geus rada lemah. Langsung Deni Karimun Sakti ngamangpaatkeun eta kaayaan. Ramo-ramo leungeuna mencet urat penting di lebah leungeuna Jaka Sinangling. Sat! Tep-tep-tep! Kudupruk! Lumpuruk! Jaka Sinangling ngudupruk taya tangan pangawasa. Lir upama anu kapupul bayu. Nini karimun sakti mancuh dina tangtunganana. Merhatikeun Jaka Sinangling beritus nyarita. Akhir nama kula anu unggul Jaka Sinangling. Sanajan dirinya mung milukeun wae teu naon. Rek dibawa dipanggul we. Jadi geus teu kudu ngarepkeun bakal dibinasa ku dari kula Jaka Sinangling. Sabab tujuan nini panghayang mawa Andika teh. Puguh rek sina panggih jeung kasuka. Katut kabagjaan. Jaka Sinangling geus teu biasa atau geus teu bisa nyuara make tanaga. Soranah alon betaya hartina rek nyarita oge. Anu matak Jaka Sinangling cicing teu nyarita. Dina kayaan kertitu ngadadak aya ciri menungah curirat datang anu satusna mancuh nangtung di tempatna. Curirat cidung caradadag. Jirim anu anyar datang teh make baju wanda jawara wanita warna beureum. Dina lebah tonggokna ngadaplok pedang dina sarangkana. Eta anu anyar datang teh kawilang wanoja geulis rupa. Samemeh nini karimun sakti nyarita. Wanoja anu anyar datang teh geus mihlaan muka caritaan. Kuring geus cukup lila ngapandungan kajadian anu langsung. Timimiti bapak kuring kisambora nguji ajen pangarti Jaka Sinangling. Sabenerna bapak kuring geus bisa narima kana kanyataan. Ajen pangarti Jaka Sinangling leuwih punjur. Tapi ku kadatangan ancin nini karimun. Lumangsung kajadian terjadi kacau. Malah ancin nyeun kaributan. Nini karimun sakti nitip antep kasih wanoja anu ngakukeun anakna kisambora. Mangkelanan. Mantong waka terus nyarita kamaya karak. Jelaskan hala dirinya dia anak kisambora. Saha ngaran urang. Ngaran kuring bikanti. Anak tunggal kisambora. Nyambung kana caitan tadi kuring jadi penasaran. Naon maksudna ieu Jaka Sinangling? Kuring ieu beut dilumpuhkeun sarupa, Oh,
Kulaon Wikanti, maka jeng nanyakan kawas kitu sagarupa geningan. Boga perhatian khusus deui ka Jaka Sinangling. Katarik hate meureunan ku Jaka Sinangling nya. Lain kitu nu dikacimun. Nu ditanyakeun ku kuring mah naon maksudna Jaka Sinangling make jeung dilumpukeun sakarupa. Da tindakan anu dilakukeun ku anjeun teh tangtuna oge boga maksud jeung tujuan meureunan. Dengekeun heula Wikanti. Lah pangna Jaka Sinangling kapaksa dilumpuhkeun teh. Kunini Karimun Sakti satarasa inget dijelaskeun pangna Jaka Sinangling aya dina pangaruh panglumpuhan teh. Sabab Jaka Sinangling nolak mungeun mun kudu milu dina kaayaan anu sawajarna, malah milih ngadu jiwa tepi ka ajal binasa. Kitu anu matak Jaka Sinangling ayeuna aya dina pangaruh panglumpuhan teh. Jadi rek dibawa we. Dipanggul. Kuateun najan geus dinini oge. Jadi maksud tujuan sabenerna pangna Jaka Sinangling dibawa ka padumukan ini teh? Kumaha? Naon maksud tujuanna nini? Sinangling rek dibere kabungahan jeung kabagjaan. Nini boga murid masih keneh Waloja. Benang disebutkeun Waloja geulis rupa. Jadi mun Jaka Sinangling bisa hirup ka hiji ngalak di rabi, tangtu duanana bakal ngalasa bagja. Atuh kula oge sarua bakal ngalasa suka jeung bagja. Kitu Wikanti. Pasemuan Wikanti langsung jadi roba. Siga anu ngemuka kaambek neutup seukeut ka Nini Karimun bari terus nyarita. Teu bisa ku cara anu saperti kitu Nini Karimun. Kuring warek ngidinan mun nepikeun ka anceun wani mawa Jaka Sinangling. Komo bari rek dijodokeun jeung murid anceun sagarupa. Jadi cinek nampak di Jaka Sinangling ayeuna ku kuring bakal dibebaskeun tina pangaruh panglumpuhan. Saterusna nini leuwih hade tinggalkeun ieu patempatan. Sanganana samani. Jadi maneh teh rek ngahalangan kana kalepa maksudan kula ieu teh Wikanti. Sigana mah maneh geus sarua. Bogohnya ka Jaka Sinangling. Anu matak deui terus ambak bangun anu timuruan geuningan. Geus teu loba carita Nini Karimun. Mending kene gancang tinggalkeun di patempatan. Enak ku rek bebaskeun Jaka Sinangling tina panglumpuhan. Mangkelanan. Sangeunah na Wikanti. Ulah ngagampangkeun kana urusan Wikanti. Hanya bisa sangeuna na didinya. Kula teh umur leuwih kolot. Nyodang kahirupan leuwih lila. Makalangan kawas kitu kula teh umur leuwih kolot, leuwih kolot. Makalangan lunya kajawaraan teh geus lila. Jadi mun dibandingkeun jeung Wikanti mah sarua we jeung budak anu masih keneh jari ngao. Arek ngatur kana non kana leuwih kolot. Eueuh teu ditona Wikanti. Wikanti nu boga karep hayang ngabebaskeun Jaka Sinangling tina panglumpuhan. Sarta teu mikeun mun nepikeun ka Jaka Sinangling dibawa ku Nini Karimun Sakti. Harita ningali sikap jeung ngadenge carita Nini Karimun Sakti keukeuh dina karep jeung kahayangna. Akhirna Wikanti nangtukeun sikapna pikeun ngalakukeun tindakan. Kuring geus cukup sabar Nini Karimun.
Malah kuring satadina mah ngacinan ka anjeun anu leuwih kolot jeung geus leuwih pangalaman. Dina nyurang ieu kahirupan. Tapi ningali kana sikap jeung ngadenge caitaan anjeun anu bangun keukeuh rek mawa jaka sinangling, jadi wayahna. Mun kuring bakal ngalakukeun tindakan ka anjeun ieu ka cemun. Hebat. Mane wali nyaita seperti kitu we kanti. Kuayana sikap antika anu ngahalangan kana kalap kahayang kula. Mangka beki tambah kahayang kudu bisa laksana jadi kenyataan. Ngeunaan tindakan nu bakal dilakukeun kumaha? Jika hayang nyaho boga kamampuan kumaha maneh teh Wikanti? Popolokeuk pisan sia. Serepet. Sring. Wikanti mesat pedang anu ngacaplok dina tongongna. Wikanti langsung ngabangun pasangan bari nyarita ka Dewi Karimun Sakti. Anjeun teh benang diacina di kacemun. Kalah kebangun anu nangtang pikeun ditina ku kuring. Kaya bayana mun kitu mah. Kuring bakal ngalakukeun tindakan. Jurema cilung. Wikanti harita miheulaan maju narajang bari metakeun pedangna ngarah kana bagian anggota badan lawan. Tapi Dewi Karimun Sakti puguh nyangking ilmu kidang kancana. Mangrupa ilmu panginteng badan. Sabetan jeung gurilapna pedang teu matak make kudu hese pikeun Dewi Karimun Sakti pikeun nyingkahanana. Sawuk hiuk, siuk, culap, plos. Sawuk hiuk, gurilap, plos. Jirim Dewi Karimun Sakti jojorlatan di antara sabetan jeung gurilapna pedang lawan. Wikanti jadi beuki tambah penasaran. Satiap panat panarajang na tacan aya anu bisa keuna kana anggota badan lawan. Jiri Dewi Karimun Sakti lingasna keran. Kajadian saterusna Wikanti harita terus naker kamampuan dirina. Geus meh sakabeh jurus digunakeun ku dirina. Tapi ilmu pangenteng badan Dewi Karimun Sakti memang leuwih pujul. Teu matak aneh mun gerakanna leuwih cepet. Wikanti anu terus-terusan ngarangsek ku panarajangna. Harita jadi mimiti ngenoran panarajangna jeung balanga eta kayaan gancang dimangpaatkeun ku Dewi Karimun Sakti. Tenggelan leungeun kencana ngahantem pigelang leungeun ka Wikanti. Ngajadikeun pedang dina cekelana lepas. Pak! Tuak! Tuas! Wikanti kagetin. Samemeh leungit kakagetna Dewi Karimun Sakti ngasupkeun tajonganana nyaeta tajongan suku katuhuna kana iga burung belah kenca Wikanti. Sedek deh. Wikanti ngageronahan ka nyeri badana ngacengkang ka tukang meh-mehan rubuh ngabebengkang. Dina kayaan keur kitu curung jeleng sababaraha urang murid pakuron kumbang laleang anu pada tingkeulo rek ngabantu ka Wikanti. Ayo bantu, bantu Nyimas Wikanti oi. Eta dininina kudiwarah oi. Tuman tah. Ah, wani ngahajar ka Nyimas Wikanti sarupa. Hajar oi jebrol jebrol gulino oi. Ayo mas Sutena teh oi. Hayo barang laponan si Dini Kejul teh oi. Wei cai cing kitu. Yo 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 siap siap. Siap siap siap. Ningali kana eta kayaan Dini Karimun Sakti langsung nangtukeun sikapna. Ngan sacoreulat harita Dini Karimun. Manggul jaka sinangling anu aya dina pangaruh panglumpuhan. Dibawa ini tinggalkeun eta patempatan. Barang daratang tujuh urang murid paguron kumbang laleang harita Dini Karimun Sakti jeung jaka sinangling geus teu kasampa. Wikanti amek-amekan hanyeulu sabab jaka sinangling tetap dibawa ku Dini Karimun Sakti. Anu sakanya Wikanti jeung anu sejenak mah ngakukeunna teh Nini Kacemun. Kisamura geus sarua harita ngarasa hanjeulu hatena.
sabab henteu sempat bisa ngobrol panjang lebar jeung Jaka Sinangling. Hadumi banda kamampuan ilmu silat leuwih punjul batan Ki Sambora. Acara anu lumangsung dina poe harita dianggap gagal. Kituna teh lantaran aya kaributan anu dilakukeun ku Nini Kacemun anu teh tela lain nini-nini samarangan. Sanggeusna acara sembara pilih jago teh ditunda heula pikeun sementara waktu. Harita Ki Sambora aya kasempetan cacarita paduduaan jeung Wikanti anu jadi anakna. Jadi maksud hidup anu jadi hanya rumah lantaran Jaka Sinangling teh dibawa ka padumukanna Nini Kacemun. Rek dikawinkeun jeung muridna. Kitu katerangan ti si Nini Wikanti teh nya. Mun alas kitu ama. Anu mawi keur abdi mah. Urang teu tiasa ngantep kitu bae kana kaayaan anu keur karandapan ku Jaka Sinangling. Sabab tos jelas sikap Jaka Sinangling milih tarung adu jiwa jeung tibatan kedah melu ka sinini. Ki Sambora netep antep ka Wikanti atawa Wikanti anu jadi anakna. Salaku anu jadi bapa, Ki Sambora bisa ngarti Wikanti kawilang boga perhatian anu khusus ka Jaka Sinangling. Anu matak make aya pamikiran teu bisa ngantep kitu bae kana kaayaan Jaka Sinangling. Harita Ki Sambora terus nyarita. Sok sanajan amau ge sarua Wikanti. Jalma saperti Jaka Sinangling kawilang dibutuhkeun ku pihak urang. Sok omomun ngingetkeun eta Jaka Sinangling ti anakna si Rawing. Jadi mun nepikeun ka bilu ka urang teh sahadunya oh, si Rawing anu jadi bapana oge. Bisa diajakan anu jadi anakna. Ngan gara-gara sini Kacemun sagarupana jadi kacau. Emang gitu jang babikiran abdi oge ama. Anu jelas lepas dina masalah eta. Terus terang sok sanos abdi henteu acan kantos cacarita jeung Jaka Sinangling. Tapi dina parang abdi merhatikeun ka Jaka Sinangling. Duka kunaon hati abdi betageuter ama. Centen keur abdi mah Jaka Sinangling teh kedah disusud. Dibawa ka manu ka eta sinini. Kumaha wae carana Jaka Sinangling kedah tiasa dibebaskeun ama. Ama bisa ngarti. Mun hidup uga perasaan anu saperti kitu Wikanti. Ngeunaan hal eta mah kabilang wajar. Da puguh hidup emang geus manjing dewasa. Ngan ngabandungan kana sikap hidup anu keukeuh hayang ngabebaskeun Jaka Sinangling, jadi anu henteu panuju keur diri hidup mah. Mun nepikeun ka Jaka Sinangling dikawinkeun jeung muridna sinini. Tah eta ulah dukikeun ka aya kajadian saperti kitu ama. Kumaha sareng eta? Bari nedawi diwe ka ama, pikeun maluruh laku mapay laratan ngeunaan Jaka Sinangling ama. Abi teu kedah aya anu rek ngarincangan ama. Nuhun da ama oge percanten panginten, abdi tiasa jaga diri sareng bela diri ama. Ki Sambora ngahuleng sakeudeung siga anu keur mikir. Tapi bet asa henteu wasa mun nepikeun ka teu nya tujuan kana karep pamaksudan anu jadi anak. Ki Sambora harita terus nyarita. Ya ari hidup keukeuh boga karep pamaksudan saperti kitu mah. Amage muarek ngahalang-halang. Tapi anu kudu dipikirkeun ku hidup teh mun hayang ngabebaskeun Jaka Sinangling apan kudu mampu ngungkulan ajen pangartina sinini. Damun henteu kitu rek kumaha bisa ngabebaskeun Jaka Sinangling. Sok we pikir ku hideup. Wikanti ngahuleng puguh kumalehna memang tacan kapikiran nepikeun kalebah dinya.
sedengkeun Lili Karimun Sakti anu keur jadi bahan caritaan harita henteu ngarasa berat sok sanajan bari mangujak ka Sinangling anu aya dina pangaruh panglumpuhan. Kirawanci tunggang gunung mun dina jaman kiwari mah tabuh opat sore harita di tempat anu kawilang jauh ti lembur, kawilang tempat anu sepi. Harita dini Karimun Sakti ngaleuleuhkeun heula kacape. Jaka Sinangling awakna disaranekeun kana tatangkalan. Dua sukuna nangunyar. Kaayaan Jaka Sinangling peureum bangun teu malirik kaayaan di eta patempatan. Dini Karimun Sakti diuk dihanapeun tatangkalan teu jauh ti Jaka Sinangling. Bari merhatikeun ka Jaka Sinangling harita Nini Karimun Sakti ngomong sorangan dina jero hatena. Jaja teuing suka jeung sugema nah teu munar sih. Mangsa aing datang bari mawa Jaka Sinangling. Oh geus kitu kuduna meureunan. Aing hati buat kumajot hayang gera ngabuktikan rasa kanya akan jadi murid. Munarsih. Karap jengka hayang maneh teh bakal laksana jadi kenyataan Munarsih. Jaka Sinangling anu pikat cinta kumaneh teh mualila pak bakal pangih sarta bakal pagiling gisik unggal usik. Jaka Sakti kasep nah. Nini Karimun Sakti jadi ngebayangkeun mun teh mah engke dina waktuna Munarsi anu jadi muridna bisa hirup ka hiji ngalaki Rabi jeung Jaka Sinangling. Suka jeung bagja anu lain dikieuna boh keur Munarsi kitu di Nini Karimun Sakti salaku anu jadi guruna. Nini Karimun Sakti cengkat nangtung bari merhatikeun beungeut Jaka Sinangling. Harita ngomong di sorangan dina jero hatena. Si Jaka Sinangling geus siga nama kudu dileungitkeun heula ingetanana. Kawas waktu keur sila santi dibawa ku aing. Tapi mun ku aing dileungitkeun ingetanana. Engke mun panggih jeung si Munarsih teh Jaka Sinangling teu apaleun. Malah Munarsi bisa wae jadi amek jeung hanya lu. Sabab kayaan Jaka Sinangling anu robah mun dibandingkeun jeung keur waktu maehna pangih teh. Keur jadi randa bingung mikiranana ya. Nini Karimun Sakti lempang semung ngeteyep ngadeukeutan ka lebah Jaka Sinangling anu katingalina masih siga anu keur sare. Nya geus cenah ayeuna mah. Ieu si Jaka Sinangling teh kudu dilingitkeun heula ingetanana. Ngeunaan si Munarsih mah bisa dibere katerangan naon sababna kayaan Jaka Sinangling jadi beda. Benar ku aing kudu dilingitkeun heula ingetanana yeuh mah yeuh. Nepikeun ka poho ka dina sorangan. Kitu tekadna Nini Karimun Sakti dina waktu harita. Tapi lengkah suku Nini Karimun Sakti jadi kaneg. Waktu ngadenge hiji sora anu ditujukeun ka dirina. Malah Jaka Sinangling ge anu keur ngalenyep sare jadi terus kahudangkeun. Keur Jaka Sinangling mah masih keneh apaleun sora nu keur nyarita teh sorana si topeng mayit. Dasar nini bedegong. Mainnya masih keneh resep ka laki anu leuwih ngora. Anu kuduna meujeuhna incu eta mah. Kudu ngukur kana kujur atuh nini. Kangaranan geus jadi nini mah teu kudu loba pamolah. Jeung kudu teu loba kahayang. Bagus we. Nyerekem di imah, teu kudu liar ka mana-mana. Sanajan bener eta lalaki ngora anu dilumpuhkeun teh boga rupa kasep,
tapi dah moal daekeun atuh ari kudu dikawin ku Nini mah. Wah, sok rupa-rupa pisan yeuh di Nini. Nini karimun sakti luak lieuk muterkeun paneuteupna ka sabudeureun eta patempatan. Tapi teu katingali aya cirim jalma. Nilikana geteran sorana bari jirimna teuing cicing di belah mana, Nini karimun sakti geus bisa nebak anu nyarita teh jelas ngubana kamampuan ilmu pinunjul. Nini karimun sakti anu saterusna nyarita sorana dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan. Hei! Mantong saukur. Nyuara baitu lemongkeun cirim sia. Mun bener ngarasa jadi lalaki anu boga kawani jeung kamampuan diri, hasok datang teh wongkeun cirim Andika. Naon anu dilakukeun ku diri kula eta lain urusan Andika. Lancang jeung kurang ajar Andika. Hayo temongkan jaim Andika. Nini karimun sakti karek ge balem. Harita aya nu ngacoelat datang. Si topeng mayit nangtung digigireun Jaka Sinangling anu diuk nyarande kana tatangkalan sarta masih dina pangaruh panglumpuhan. Kajadian saterusna marupa kaayaan anu di luar dugaan Nini karimun sakti. Sabab si topeng mayit harita ngabebaskeun Jaka Sinangling tina pangaruh panglumpuhan. Hei. Nini. Nanaonan eta teh? Justru didinya. Maka jangan bebaskan si Jaka Sinangling cina panglupuhan. Kurang ajar, lancang leh. Si topeng mayit teu malirik kana caitan Nini karimun sakti. Harita sanggeusna ngabebaskeun Jaka Sinangling cina panglupuhan. Si topeng mayit terus ngomong lalaunan. Teruskeun lampa. Pikir ngalaksanakeun pancen tilon jeli bapa ilaing nyata Sirawing. Geus teu kudu mikirkeun si Nini keun bae bagian dewek. Sok gancang tinggal ke ipa tempatan. Kudu tapi ke tempat tujuan serta laksanakan pancen ti anu jadi bapa. Hasok, gancang ini Jaka Sinangling. Jaka Sinangling geus teu bisa loba carita. Jaka Sinangling henteu sirikna disuntrungkeun ku si topeng mayit sina buru-buru ini. Ningali Jaka Sinangling ini tinggalkan etapa tempatan. Nini karimun sakti gisereka curilat ngahadang Jaka Sinangling. Harita Nini karimun sakti dihadang ku si topeng mayit. Ke Nini karimun sakti mapu guwe amarahna jadi tumplek ka si topeng mayit. Anu geus kabebaskeun Jaka Sinangling tina pangaruh panglumpuhan. Sarta nitah init ka Jaka Sinangling. Bari neuteup seukeut ka si topeng mayit harita Nini karimun sarit karimun sakti terus nyarita. Sama lesa benerna. Kurang ajar. Lancang nakeran sia. Make jeung pipiluan kana urusan batur kurang ajar. Aing nu lelah Nini karimun sakti. Bener-bener geus dihina ku maneh. Sejak Kasendangling dibebaskan tina panglumpuhan, terus sina ini tinggalkan ipa tempatan. Haram cara sia. Sejak Kasendangling rek dikawin ku aing sakura ajar, tapi rek dikawinkan ka murid aing. Hasok jelaskan sorana sabenerna. Bisi Nini karimun sakti hayang nyaho. Dewek di dunia kajawaraan mah kawilang geus loba anu nyarahuin. Dewek anu katalah masih topeng mayit. Ngeunaan Jaka Sinangling memang sakuduna dibebaskeun. Sabab boga kapentingan anu kudu gancang dilaksanakeun ku dirina. Dibebaskeun sarta dititah ini teh si Jaka Sinangling. Eta jadi tanggung jawab dewek. Jadi murid ngamuk atawa ngalakukeun tindakan mah kasih topeng mayit we Nini. Nini karimun sakti puguwe jadi beuki tambah kahudang amarahna.
sikap jeung caritaan si topeng mayit bener-bener geus teu ngajenan sama sakali ka dirina. Tapi Lili Karimun Sakti ge teu wani ngalakukeun tindakan samarangan. Kituna teh sabab Lili Karimun Sakti geus bisa nebak si topeng mayit mibana kemampuan diri anu teu bisa dianggap enteng. Pikeun nutupan amarahna harita Lili Karimun Sakti nyaritana di Barung Jeung Seuri. Kurang ajar. Jadi ilaing anu lelah si topeng mayit teh? Ilaing bener-bener geus teu ngajinan ka aing si topeng mayit. Tindakan lu geus lakukeun ku ilaing mangrupa panghinaan. Malah tindakan ilaing geus ngancurkeun harepan murid aing anu mikacinta ka Jaka Sinangling. Memang sakuduna mun aing ayeuna minta tanggung jawab ka Maya satapi mayit. Jadi rek minta tanggung jawab kumaha kitu Dini Karimun? Rek kalakukeun tindakan ka dewek atuh wani ngalakukeun tindakan ka dewek mah tangtu we anu ditindakna oge bakal ngalawan. Malah bisa wae Dini Karimun anu bakal kasoran ele jajatin mun wani ngalakukeun tindakan ka si topeng mayit. Bisa jadi eta caitan ilaing teh dina kanyatana bakal sabalikna sia. Ilaing teh anu kasore leuh jajaten ku aing sia. Mangkau ningali pedah aing geus nini-nini deuleus sia. Kangaranna rek caru ngagunakeun ilmu naon wae. Aing mah make kudu ngajati pakalangan sakura ajar. Jadi salah maneh, salah kacina. Mun boga anggapan bakal mampu ngukuran ajen pangarti si Karimun Sakti. Dewek teh panasan oge nini aya ngabuktikeun aha bener bakal kasuan eres jajaten ku nini bedagong. Kan hanya kawe da sidik waktosna seueur.